A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tujbaru al arkanu bidamin. Sakumaha parantos dicaritakeun kamari bahwa aya rukun haji, aya wajib haji. Aya rukun haji, aya wajib haji. Rukun haji mah kamari tos kacarita jumlahna aya genep. Tah rukun haji nu genep apabila aya beh salah satu rukun nu teu kalampahan maka teu bisa ditambal eta rukun haji teh ku mencit beh sok pake sesebutan mayardam atawa mencit beh. Jadi lamun cenah urang teu ngalakukeun satu rukun haji maka hajina teu jadi, wajib kudu dikodok haji deui ka hareup. Nah eta sing hade beda jeung wajib haji. Ai wajib haji mah teu mantap teu jadi hajina tetep jadi engke mayar dam. Nah mayar denda lah. Wasayati mayujbaru bidami ke bakal kacarita di payun perkara bisa ditambal kumayarda ke bakal kacarita nu boleh ditambal mah atau nu menang ditambal kumayardam atau mencit be. Wa ghairu wukufin minal arkani sittati arkanul umrati jeung ari salian wukuf di Arfah pan rukun haji mah aya genep. Ta cokot hiji wukuf di Arfah kaluarkeun maka totalna 5. Lamun dicokot nu hiji Arafah dieuweuhkeun maka ieu disebut arkanul umroh, rukun umroh. Ihram, terus tawaf, naon deui sa'i, tahallul, tartib, eta rukun umroh. Lamun ditambah wukuf eta ngaranna rukun haji. Jadi rukun haji aya genep, rukun umroh aya 5. Tinggal micet beh hiji wukuf di Arafah dieuweuhkeun jadilah rukun umroh. Kunaon ajengan eta rukun umroh sarua jeung haji. Rukun haji li syumulil adillatilaha karena mencakupna pirang-pirang dalil kana umroh. Jadi dalil haji oge mencakup kana dalil umroh dina dalil rukun-rukunna. Jadi geus sarua bae kadinya bedana ai umroh mah wukuf di Arafah, ai hajian mah aya wukuf di Arafah. Wa dhahirun jeung ari jelas nama kieu annal halqa yajibu takhiru an sa'iha. Beres sa'i sok ngalakukeun tahallul tah dina umroh mah atau dina hajian ge annal halqa sanyana tahallul mencukur wajib takhiruhu dipandeurikeunana an sa'iha wajib kudu miheulakeun kana sa'ina tina umroh. Nah, umroh ya keur bahas umroh. Jadi dina umroh nyukur wajib dipandeurikeun miheulakeun sa'ina. Nah, ingat genta dina umroh. Patartibu fiha fi jami'il arkani maka ari ngaluntutkeun dina umroh mah rukun umroh anu 5 teh eta wajib dina seluruh rukun. Hiji niat ihram atawa ihram umroh, kaduana tawaf ibadah wajib tak kudu ngaruntut kitu nya nama. Katiluna sa'i, kaopatna nyukur atau tahallul, kalimat tartib tanu opat eta wajib kudu ditartibkeun. Beda jeung munggah haji, munggah haji mah teu. Aya rukunna mah hiji haji, hiji ihram, 2 tawaf ibadah, 3 wukuf di Arafah, 4 sa'i, 5 tahallul, kagenep tartib. Nya nama boleh
teu ditartibkeun dina haji mah lantaran patali jeung tempat jarak tempuh ka dieu ka dituna paciweuh. Jadi henteu mungkin zaman kiwari teh khususna bisa tartib lolobana mah jelema datang ka Mekah sanggeus non ihram haji, aya nu langsung kana tawaf ibadah, aya nu langsung kana wukuf di Arafah, tergantung nyokot hajina ke haji naon. Nu bakal kacarita aya haji ifrad, aya haji tamattu, aya haji qiron. Eta berbeda-beda. Nu paling sulit haji mah haji ifrad. Nu paling sulit dilakukeunana lantaran di semenjak urang datang ka Jeddah make pakaian ihram niat ihram haji di dinya eta urang datang ka beres munggah haji teu ganti-ganti make baju ihram bae. Repot jasa eta mah jeung ulah be sungsat singsat non aurat atawa ulah be kepala urang ditutupan engke urang kena denda bakalna. Lain kena denda ku polisi, kena denda kudu ngaluarkeun kifaratna tina dendaan urang. Kadeta intina mah mun urang ka Mekah kudu tatanya heula kitu-kitu besi salah. Tanbihun saterusna ieu pepeling yuaddayani bisalasati aujuhin dapat dilakukeun eta haji jeung umroh teh ku tilu jalan, ku tilu model, ku tilu cara. Hiji ifrodin aya ngaran haji ifrod. Naon haji ifrod bi ayah hujjah sumaya tamiro. Pertama datang ka Jeddah, urang di dinya niat ihram haji. Jadi hartina mah ngalakukeun kalakuan ibadah haji, beres ibadah haji dilaksanakeun rukun-rukun jeung wajibna kabeh karek ngalaksanakeun ibadah umroh. Itu miheulakeun ngalakukeun ibadah haji, kemudian beres kabeh karek berpindah ngalakukeun ibadah umroh. Eta ngaranna haji ifrad, satu-satu digaweanana. Haji heulan karek umroh mun haji ifrad. Ngeun haji ifrad mah kitu di mana urang datang ka Jeddah teh geus niat urang haji, eta urang datang ka poean lebaran, pokona mah mun datang ka ditu bulan Hapit tanggal 4 tanggal 5 Hapit kan geus berangkat ka ditu. Dan tanggal 5 Hapit misalkeun geus datang umpama aya di Mekah ka Jeddah, eta ketika niat ihram haji mun haji ifrad je sawal Hapit haji datang ke bulan haji sabulan setengah eta bajuna baju ihram bae. Repot teh, repot. Bari urang kudu menjaga teu meunang melakukeun hal-hal anu dilarang dina keur make pakaian ihram. Repot haji ifrad mantap jarang nu aya ngalakukeun haji ifrad kecuali jelema anu memang boga duit geus bakali-kali munggah haji. Batur mah eta munggah haji 3 kali teh lain sekedar sosohoreun, tapi hayang ngalakonan bermacam-macam haji nu tilu teh. Tahun ieu ngalakukeun haji tamattu, ke tahun hareup aing neuk haji qiron lah, ke tahun hareup nadaing buka rezeki neuk haji ifrad. Jadi kabeh nyaho ilmuna batur mah. Urang mah hese hayang hiji ge ongkosna, batu mah berkali-kali. Haji ifrad mah cocokna jeung haji puroda. Lantaran haji puroda mah tanggal 5 karek datang ka Mekah 5 bulan haji. Urang mah haji reguler tanggal 5 bulan Hapit bisa di Mekah. Jadi geus beak duit urang mah. Haji puroda mah 3 poe deui kana pelaksanaan wukuf di Arafah karek datang. Mayarna sabaraha kiwari 350 jutaan. Wow. Jadi nyarama di ditu teh kurang lebih geun 10 poe, kebelna 20 poe. Bahkan hanya sekedar naon ngaranna 3 poe pertama tanggal 5 ke tanggal datang ka poe tasrek we poena mah tah. 5 hayang jadi 14 sabaraha? 9 10 hari balik deui ke Indonesia. Tuh, mayar lamangeun nya nama VIP gitu.
VIP. Haji furoda karena haji furoda di negara teh. Jadi aya haji ifrad pertama nu dilakukan amal-amalan atau perbuatan pagawean haji heula beres karat ngalaksanakeun pagawean ibadah umrohna. Wa tamattuin kaduana aya ngaran haji teh jalan haji tamattu. Haji tamattu teh maksudna bi ayyatamiro pertama ngalakonan ibadah umroh heula teh heula. Tah datang ka Jeddah niat umroh. Terus sumbaya hujjah beres terus ngalakukeun ibadah umroh jol tanggal 8 karang dirinya mulai nganiatan ibadah hajina gitu. Terus datang ke selesai ibadah haji datang ka rukun-rukunna digarap kabeh. Wa qironin katilu aya ngaran haji qiron. Tah haji tamattu teh haji paling terbanyak di seluruh dunia eta kabeh rata-rata ngalakukeunana haji tamattu. Koma Indonesia pasti lolobana 90% haji tamattu. Oke nu ka Mekah kudu nyaho tanda haji naon sia? Haji kosase mah. Atau haji kisrun. Pilih haji tamattu gitu. Oh nyatu. Tinggal nuturkeun jalana haji tamattu. Wa qironin katilu aya haji qiron. Haji qiron teh kumaha biya ayyuh rima pertama ihram haji heulan. Wa yana biya ayyuh rima bihima ma'an. Jadi pertama-tama ihram haji jeung umroh dibarengkeun nama. Datang ka Jeddah teh langsung liatna nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima. Nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Niat kaula haji jeung umroh dibarengkeun jeung make ihram kana haji jeung umroh karena Allah Ta'ala dibarengkeun cenah. Beda jeung haji tamattu. Haji tamattu mah pertama kan umroh lah nawaitul umrata wa haramtu biha. Teh beres ibadah umroh karep ibadah haji. Ilah kaharti geus lebah naman penting mah kiwari minta deh ka Allah supaya urang aya nasib bisa berangkat ka Mekah. Teh lebah nama ge aya nu mangnuduhkeun para bidangna di pemerintah ge. Wa abdaluha ifradun ini tamaro amahu jeung ari pang abdolna ibadah haji anu tilu tadi adalah nu dipilih haji ifrad nu paling abdol mah. Kitu ge ini tamaro amahu lamun eta si jalma umroh dina tahun eta keneh. Hartina sakalian di Mekah haji ifrad jeung umroh di dinya mantep. Tapi kiwari mah bukan bahasa kita mah baheula mun haji teh haji begeus aya mah haji kan jeung umroh. Tah jadi nu bagus mah haji teh haji ifrad mundeg mah mun hebat mah ngeun cocokna cak ulah ge haji ifrad mah pikeun haji furoda. Haji reguler mah sulit mun nyokot haji ifrad. Kasiksa di ditu na memakai baju non ihram bae kurang peuting eta bae ka HSS ge make eta. Nah, intinya beusi nyingsat segala keur HS mending nyingsat mah. Pan teu make sepak-sepak acan kan. Aya we mah mending nya pakaianna lalaki. Di hotel manangkap we tepana pol bedug. Repot eta kitu tah. Jadi nya mah make baju eta bae selama can beres hajian mah haji ifrad make eta bae ka mana-mana ge termasuk ka WC ka kamar mandi eta bae boh masyaallah repot. Terus tingkatan kedua nu paling abdol summat tamattuun karep haji tamattu. Ketika urang teu bisa cenah haji ifrad mah repot geus pindah ka haji tamattu atuh milihna. Wa abdaluha ifradun ini tamaro amahu jeung ari pang abdolna ibadah haji anu tilu tadi adalah nu dipilih haji ifrad mah. Kitu ge ini tamaro amahu lamun eta si jalma umroh dina tahun eta keneh. Hartina sakalian di Mekah haji ifrad jeung umroh di dinya mantep. Tapi kiwari mah ieu bukan bahasa kita mah baheula mun haji teh haji ifrad
Wala kullin minal mutamatti'i wal qarini, namun jeung wajib ka setiap-tiap jalma anu ibadah hajina nyokot kana haji tamatu atawa hajina haji qorin, haji kiron. Wajib kudu mencit me yakni mayar dam. Eta wajib kudu mayar dam. Biasana urang ketika urang geus naon ngaranna datang ke Mekah rek menunggu puncak wukuf di Arafah, eta urang lamun make travel mah jeung batur rombongan eta dipupulan tah umpama sering naon ngaranna tias 1000 real 100 real 500 real mun duit 4 juta atau 3 juta sarealna 4.000 berarti seberapa? 100 real kali 4.000 seberapa? 100 kali 400 100 kali 4.000 karak 400.000 temal kuduna 1.000 real gitu nya. 1.000 real dikumpul tak kun boga travel teh ayo sering 1.000 real jeung tak jeung meuli embe sebelum ke wukuf ka Arafah geus marejit embe heula ngaranna mayar dam tamatu dipupul eta sering 1.000 real atawa 700 real atawa dalam tergantung travel sih. Tah jadi kos kitu pelaksanaan. Jadi mayar dam cenah eta mantap selain ti urang kudu mawa duit jeung jajan 100 juta. 100 juta mah ari eta urang kudu mawa jeung masjid embe sigala. Nah, minimal 3 juta kudu siap jeung embena doang di Mekah tah urang. Ilam yakun min hadiril masjidil haram gitu ke eta nu haji tamatu jeung haji kiron tadi lamun bukan penduduk tanah suci Mekah atau bukan penduduk tanah Masjidil Haram kos orang Indonesia. Tetap orang Indonesia mah wajib kudu masjid dam mayar masjid embe aya orang Mekah na henteu nya ke dagingna dikamanakeun disalurkeun ka para fakir miskin nu aya di wilayah Mekah kiwari keur terjadi perdebatan teh eta lantaran daging kan jelema sakolong dunya nu munggah haji sedengkeun kudu dibikeun ka fakir miskin nu aya di Mekah pan beuleuneun kan urang Mekah ge kan daging loba teh mah sa Mekah sedengkeun di Mekah mah orang kaya tepat dibarikieun jeung kaseringan unggal tahu. Jadi perdebatan hukumna sehingga sababaraha naon ngaranna keur taun ka tukang jeung taun kiwari ge cenah menurut berita nama Indonesia teh keur mulai mencari solusi supaya eta na eta bisa dibuncit di Indonesia dagingna jeung di Indonesia jeung warga Indonesia tapi kabentur ku kaul Imam Syafi'i haram teu sah cenah kitu. Nah, geus tinggal jelebeh ke kaharep kos kumaha ke peraturanana bakal terjadi. Wahum man duna marhalaka ini. Ari penduduk Masjidil Haram itu adalah jelma-jelma anu jarak imahna ka Masjidil Haram kurang ti 2 marhalah. 2 marhalah sabaraha? 80 km. 80 kilometer 640 meter. Jadi 80,640 kilometer. Eta 2 marhalah. Berarti lamun teu aya ti jarak sakitu kasupkeun golongan min ahlil Mekah. Berarti penduduk Masjidil Haram nya mah mun munggah haji mun teh mah di dieu misalkeun misal Mekahna umpama di BSD urang di Cibadak tadi di KBSD itu kan can aya 80 kilo maka lamun urang ngelakukeun haji kiron maupun haji tamatu teu wajib urang kudu mayar dam lamun jarakna ka Mekah teh hanya
di bawah 80,640 km. Wa syurutuhu saterusna singkatkeun deui ari pirang-pirang syarat tawaf sitatun aya genep. Syarat tawaf aya genep dicatet. Nyatet be urang susuganan catatan urang ye dijadikan ku Allah sebagai catatan anu betul-betul urang aya takdir bisa ka Mekah. Amin ya rabbal alamin. Syarat tawaf eta aya genep ahaduha nomor kahijina tuhrun an hadasin wa khobasin. Satu, kudu suci tina hadas leutik jeung hadas gede jeung kudu suci tina najis da manggeus kaharti. Jadi mun tawaf kain ihramna baik laki-laki maupun perempuan eta kudu suci. Awakna kudu suci, awakna sarua bae, pakaianna kudu suci. Wasaniha nomor kaduana tina nu genep satrun li aurati qadirin. Wajib kudu nutupan aurat pikeun jalma anu kawasa nutupanana kana auratna. Wajib ka jelma anu kawasa nutupan auratna kedah nutupan kana auratna. Tadi neker tawaf teh ulah ubal kabel ka mana-mana. Baik ieu mah tawafna tawaf wajib maupun tawafna tawaf sunnah. Tawaf aya duanya para jamaah. Aya tawaf wajib, aya tawaf sunnah. Tawaf wajib mah tawaf anu aya dina rukun haji atawa rukun umroh eta ngaranna tawaf wajib. Ai tawaf sunnah mah seperti tawaf kudum jeung tawaf selain ti nu tadi. Urang misalkan ya daripada tipeting di jero hotel ngarokok ngobrolkeun batur cerita di Indonesia mendingan ka Ka'bah ka Masjidil Haram. Urang tawaf yuk ka Mekah yuk, beron we berangkat ka Mekah tawaf doang. Teu bedana kieu daripada di imah urang nyelegeun TV ngomegeun HP, lah aing ka mushola we lah dek salat sunah di mushola 2 rakaat lumayan kitu macemna. Eta ngaranna tawaf sunah. Tawaf wajib maupun tawaf sunnah wajib kudu nutupan aurat. Falau zala fihi jaddada wa bana ala tawafi, maka lamun leungit teh cak urang teh lamun nyingsat awakna auratna kabuka atawa lamun kadatangan hitut teu pugu-pugu keur tawaf dut beb hitut jeung meureun memeh ke Mekah ngakanan mantang we meureun. Tah kumaha keur tawaf karek menang 2 puteran hitut, karek menang 2 puteran baju ihramna nyingsat nu lalaki kajeuleuh helmna. Eta lamun hitut buru-buru ngalaudu deui. Karek menang 2 puteran ye. Waduh hitut ngalauduna ge Mang Ridwan lumayan, jarakna lumayan. Jadi di antara puteran eta teh urang ka tempat ngalaudu aya di dieu ka mushola tonggoh mah bari jelema teh pas sedek engke beres wudu datang deui tah ka tempat urut urang batalna belah mana, lanjutkeun deui puterna. Jadi tawaf jumlahna 7 puteran, karak menang 2 puteran hitut ngalaudu ke geus wudu kadinya deui lanjutkeun putaran ketiga dan seterusnya. Jadi ulah diulang ti nomor hiji deui ulah ngalanjutkeun bae. Wa bana ala tawafi. Keur ihram keur tawaf nyingsat bajuna auratna kabuka batal. Tutupkeun mun teh kurang. Keur tawaf nyingsat aurat urang ku angin atawa katarik ku batur orang Arab. Nyingsat tepak urang tutupkeun. Ulah kudu urang balik deui ti awal. Asal ditutupkeun lanjutkeun deui muterna. Paham sakitunya? Wa in ta'ammada dzalika sekalipun hitutna ngahaja atau auratna kabuka ngahaja bari wa talal pasku bari geus kebal deui eta jarakna tetep bae teu kudu ngulang ti awal tinggal dilanjutkeun bae.
sesa idranana nu 7 idran tinggal sabaraha deui. Wasali suha nomor katiluna ruku syarat tawaf adalah niatuhu tawaf istaqalla kudu niat dina tawaf teh kudu make niat. Jadi mun urang tawaf eta kudu make niat. Syarat tawaf eta nomor katiluna kudu niat oge inistaqalla lamun tawafna mencil sendiri. Contohna bi alam yasmalhu nusukun tawaf anu henteu karampet teu mencakup jeung pagawean haji. Lamun tawaf dina keur haji mah seperti tawaf ibadah pan tawaf rukun geus teu kudu niat tawaf ibadah deui lantaran geus diniatan jeung sakalian niat ihram haji. Kos urang kieu teh urang salat usolli fardhu isya ngenyang 4 rakaat Allahu akbar. Ketika ruku sujud teu kudu niat ruku teu kudu niat sujud lantaran geus diniatan di waktu salatna takbiratul ihram. Beda lamun urang sujudna sujud syukur, sujud tilawah, sujud sahwi eta mah wajib kudu diniatan. Sujud tilawah, sujud sahwi teu diniatan teu sah. Urang salat pohoan nya tah aing tadi kunaon teu tahiyat awal, aing kunaon tadi henteu maca doa kunut, pan sunah tah sujud sahwi. Pas sujud sahwi na teu diniatan, maka teu sah salatna jadi batal. Karena kacak-acak aya sujud teu puguh, bari teu diniatan di sujud sahwina. Loba nu kitu nya. Loba deui. Katakan kudu jadi pun sujud sahwi para dulur para jamaah wajib kudu diniatan lantaran misah jeung sujud rukun salat. Jadi kitu tawaf wajib diniatan lamun tawaf tersebut henteu ngahiji jeung tawaf anu rukun haji kecuali urang keur hajian. Tawafna tawaf ifadah tah teu kudu diniatan deui urang keur umroh. Tawafna teu kudu diniatan tawaf deui lantaran keur waktu miqat ihram haji atau ihram umroh urang geus niat. Berarti geus aya rangkaian ibadah teh geus kabawa dina keur niat, geus teu kudu make niat deui. Kahati meureun nya. Nah, kitu. Dina pada kudu make niat kasairil ibadah, kos ibadah nu sanesna be urang rek nanaon ge kudu aya niat. Lantaran innamal a'malu binniyat. Nu puasa sunah ge kudu niat, ulah teu niat. Mun tempat puasa sunah mun teu niat, atuh moal boga ganjaran, moal boga pahala ngalalaparan beuteung. Tetep kudu make niat. Wa illa lamun cenah eta ibadahna geus kabawa ku rukun haji non si tawafna teh fahia sunnatun maka nganiatan dina tawaf hukumna sunnah. Cek tadi dina rukun haji teh aya ngaran tawaf, tawafna tawaf ifadah. Dina umroh aya rukunna, di antarana rukun umroh teh aya tawaf ngaranna tawaf ifadah. Tah eta mah karena geus karamben ku ibadah haji atau umroh maka nganiatanana sekedar hukumna sunnah lain wajib. Tapi lamun tawafna menyendiri nu tadi digambarkeun daripada pagaweaneun di Mekah sekedar urang ke Mekah nang mayar mahal-mahal jak ibadah umroh geus beres, ibadah haji geus beres, pan eta bakal lomba nongkrong di hotel. Lah aing meunang ka Mekah beh neuk ngalombakeun tawaf bagus. Beres tawaf salat, beres tawaf deui salat, beres tawaf terus kitu jeung kitu bae. Eta wajib kedah make niat. Warabi muhabbadu bil hajaril aswadi muhaddiyan lahu bi mururihi bi badani ay bi jami shikkihil aisari wa sifatul muhaddati ayakiba bi janibi min jatil yamani wa yasiru jamul hajari an yamini sumayan ya sumayamshi mustaqbilahu hatta yujawizahu baina idzin yantaqilu yang fatilu wa yajaluhu yasaruhu lil baiti wala yajuzu istiqbal baiti illa fi hadza. Oh ieu mun aya Ka'bah nama dicontohkeun jeung kukula. Ya saya nyong ngomongna ya
Jadi hese teh ieu mah kan praktek. Syarat tawaf nomor kaopatna wajib kudu ngamimitian tawaf eta. Pertama, urang teh menghadap heulan ka Hajar Aswad, yakni muhadiyan lahu, meneran ka Hajar Aswad bi mururihi bi badanihi, dina ngalewatanana ka Hajar Aswad ku awak urang. Terus nomor kalimana wa khamisuha jalul baiti an yasarihi, cenah wajib ketika tawaf teh syarat tawaf eta nomor kalimana jalul baiti ngajadikeun Ka'bah Baitullah an yasari berada di sebelah kirinya. Pas tadi dicontohkeun eta Ka'bah urang belah kiri, urang kiri muterna ka kenca. Mun jem kan muterna ka kanan, ieu mah muterna ka kenca ka kirieun gitu. Singkatnya seperti gitu bae maron tilqa awaji, hal ngalewatan kana pambeneran wajah urang kudu lempeng gitu. Ai wajah mah tenanan nyilep-nyilep bae ka Ka'bah. Nu penting mah awakna ulah nyilep, ulah belok ka Ka'bah mun keur tawaf. Payajibu kaunu kharijan bi kulli badani, wajib ketika keur tawaf sakabeh awak urang teh kudu aya di batas luareun Ka'bah. Ulah aya di jero Ka'bah. Ka'bah teh ieu Ka'bah. Ke aya nu buleut teh tah melengkung gitu kan. Ngaranna eta Hijir Ismail. Tah, urang mun tawaf ulah aya sampai batur mah kaluareun, mana yang ulah aya ka jero ieu. Nyasar meureun. Eta batal teu sah. Jadi wajib mun urang tawaf, urang awak teh kudu aya di saluareun Ka'bah tadi. Bari biadihi ansyadzarwani, hatta biadihi sampaikeun leungeunna ansyadzarwanihi wa hijrihi, sampaikeun leungeunna ge kudu aya ulah aya nyekelan kana babadakna Baitullah. Karena terlalu deket cek ulah ge pan babadakna deket tah sadarwan ngaranna babadak, bari muter bari nyekelan eta teu meunang eta. Iseng pas orang di mananya beureun iseng bari nyekelan gitu muterna. Teu meunang eta, atawa urang teh sampai nyekelan Hijir Ismail bari muter bagusnya juluan bari muter. Eta meunang eta kikituanan. Lil ittiba ngikuti cara tawafna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in khalafa syai'an min dzalik lam yasiyatafu, lamun urang teu akur praktekna kos tadi, tegasna malah nyekelan talang Baitullah segala, malah nyekelan Hijir Ismail beri HP teh bagus dah guys cenah. Ayo video punya eta teu sah tawafna. Wa in istaqbala thaifu li nahwi du'aihi, ajengan kumaha wa idza istaqbala thaifu li nahwi du'aihi, lamun teh mah urang cenah hayang ngadoa terus menghadap eta nu tawaf teh fal yahtariz an ayyamura minhu an najuzin qabla audi, maka wajib kudu ngaraksa eta si tawaf tadi kana ulahna kana ngalewatan eta si jalma ti Baitullah kana juz bagian panghandap-handapna pangdekat-dekatna qabla audi ila jalil baiti an yasari, sampai kenyana kudu betul-betul ngajalikeun Baitullah di sebelah sisina. Wa yalzamu man qabbalal hajara ayyukira qadamaihi fi mahallihi ma hatta ya'tadila qa'iman. Nya kitu deui wajib ka jalma anu nyium kana Hajar Aswad dina tengah-tengah keur tawaf, wajib kudu netepkeun kana dua dampal sukuna dina tempatna nangtung jejeg didinya. Fa inna rasahu halat takbili fi juz'in minal bait, karena ari kepala nama nempel ka Baitullah, suku nama ulah geser didinya baik. Wasani suhat terakhir kaunu saban yakin walau fil waqtil makruh. Syaratna tawaf adalah kudu 7 kali putaran dengan yakin, walaupun tawafna dina waktu anu dimakruhkeun, yakni seperti waktu manta salat asar.
tos salat asar toab eta kan makruh, tapi sok sanajan makruh tetap toab eta kudu 7 putaran walaupun di waktu anu makruh. Jelasnya sakitu. Fa in taraka minha syai'an wa in qalla lam yujzihu, maka lamun ninggal eta hiji jalma kana 7 putaran tadi, karang menang genep atau karang menang 5 geus eureunnan toabna, maka wa in qalla sekalipun kurang saeutik kurang saputaran lam yujzihu teu mantap nyukupkeun eta toab ka jalma, berarti toabna can toab keneh. Wajibnya lamun toab kudu 7 putaran dengan yakin. Ketika kurang yakin, ieu tadi geus genep tos 7 apa karang genep copot nu genep berarti tambahan hiji. Yang tadi geus genep apa karang 5 copot 5 tambahan berarti 2 deui. Para dulur, para jamaah lain kudu sonona nyurahkeunana memang waktuna urang ngajina geus penting kiwarima. Jadi cukup sakieu pangaosan Fathul Muinah.